barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana, alhamdulillah tiasa ditepang dangukeun di sarang dongeng ti barayakita.com. Kiwari urang sami-sami guar carpon dina judul Mati Geni Kengeng Bapak Ahmad Bakri. Sumangah nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Asa geus heubeul pisan teu neuleuh-neuleuh Ki Ardi, Cik Wahaji. Sanggeus baruntak jeung pamajikanana nu tieu heula jadi tarapati temong. Har ari uan atuh uninga kitu, Cik Samsu. Ari kitu pan udu repot. Dibarantun weh ku kulawargana ka rumah sakit. Tos aya mingguna. Nyajo, 3 minggu asana. Temal Jojo, paingan atuh bulan itu asana papanggih teh. Kaget kacida nyeung awakna begang beungeut kanyos pias jeung bari siga anu taya tanaga lumantung oge kaleban kitu ku pamajikanana nu ti heula. Nyaeta abdi ge kaget kacida wa Cik Arjangi. Jelema sakitu balejagna getol usaha sabah kota wuri-wuri jadi kitu ngareungeuy kawas anu gering nangtung siga kabawa ku itu lalamutanna teh ku pepotonganana. Pan heueuh Cik Wage, Cik Wahaji. Kitu tah ari baruntak jeung batur saimah teh padahal kurang kumaha pamajikanana nu ayeuna oge nya geulis nya bageur tol bapa ningkah sanes ngareungeuy yeuh wa Cik Samsu. Kumaha atuh pan geus puguh gering aya bulana ari teh cageur-cageur teh ngareungeuy ngaranna gering dihaja eta mah nyaneh mah muhun wa gering dihaja kumaha sing bener ari ngomong teh telumrah gering dihaja. Pan batur mah gering meusan oge sok gura giru diubara aber hayang cager ari ieu pajar dihaja nya dihaja we kasebatna teh da kupolana sorangan nya kitu niis ngawitanana teh dugi ka orot awakna oge niis di meni pan sok aya we di lembur cenah ngadenge teh sok ngadoniis di pangalengan kasinang laya muruh hawa segar tuna sanes niis titirah imah wa kumaha aduh nedana niis tedahar lauk tedahar anu diuyahan semet sangu sareng leob kangkung leob bayem weh nginum ge ciherang wae da teu daekeun citeh angot bangsa kupa kopi mah ae ae kutan kitu abdi mah menak angin rada kirang uyah oge sok teu laju angot nuntu pisan mah diuyahan tuda uyah mah kaasup kana samara poko dina kaolahan teh daging hayam daging nanahon ge teh diuyahan mah tara asup kana sangu teh bari jeung perlu wae ongko keur kasehatan ceuk anu ngaromong mah mun awak kakurangan uyah bebari kacida katara panyakit kulit budug tea borok tea raheut meusan ge sok tuluy nanahan tara buru-buru cager karaos ku abdi mana da daging hayam oge teh diuyahan mah cuma asa jenteng nyocolan uyah rada logor kejo teh Cik Arjangi, tudah heueuh nu mata ku uah disebut samara poko oge. Naon maksudna cenah make naas niis kitu? Sanggam Suhadi mah tetanggana majar panas ku pepotonganana cenah. Peda tembongna bekah. Oh, kitu atuh. Pan muhun wage uninga tadina teh nuju regreg pisan. Bojona kabengbat ku tukang batik anu sok masar ka dieu, ka pasar urang. Wartosna mah si lalaki teh anyar pepegatan sareng bojona da direbut ku supir beruntak-beruntak pret weh ti Ardi teh lubar idah win weh sareng itu teras diboyong ka kota semedinya mah wage ngadenge ta geni unggal minggu sok dibantun masar ka dieu leuh ari tos jadi Nyi Sudagar mah mas-masanan lagi runcem
bari siga ngahajah yang katembong ku urang dia. Da cek nu tiasa nyarios mah ciga toko emas leumpang cenah ngarah kabejakeun panginten ka popotonganna ngahajah meureun mah panas ti ditu nama cek Arjangi mohon sugan Mang Jangi danyaan teurak ka Ardi teh da teras guliga panas ku itu cenah mikir meureun hayang ulah kahempik turug-turug wartos nama diangsonan ku batur-baturna tong cicingeun cenah angot urang lalaki panjang akal panjang lengkah bira ku makerek elek ku awewe cek anu ngomong teh matak naon pupunjung pupujage menta disagran kudunya barana batur ge teu kurang-kurang kitu dulunya munyung henteu da teu tega cenah ari kedah ngawula ka jurig mah engkena miosna mah mios ka Cirebon ngabujang sepupu panarosan gorolang nyarioskeun maksadna kitu-kitu cenah nii cenah 100 poe cek si sepuh teh kieu-kieu aturanana nutupkeunana mati geni di para tilu poe tilu peuting bari ieu baca cenah ulah petot song masihan ayat kengeng nyerat dina kertas secuwir nya kitu dongkapna ka dieu teh taras niis teh 100 dinten ulah henteu disambung ku mati geni tekantos parat name 2 dinten 2 wengi ge tekiat dugi ka kapiuhan teu emut-emut nya dugi ka udu repot dibantun we ka rumah sakit Baraya Kita berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com. Meureun atuh ari kitu mah moal teu lambung padaharan anu katarajangna teh pan poho dahar sakali ge awahing ku repot gawe sok adinya wae nyedekna teh angot mun remen ari ieu dimayangkeun malah cik Wah Haji ari anu disebut mati geni teh ya umum namanya eta puasa labas sapoe sapeuting tilu poe tilu peuting malah aya anu saminggu pisan. Dina agama mah eueuh puasa kitu teh haram malah pan ari puasa teh dur magrib buka weh isu puasa deui lain kitu laras wa lepat atunya piuruk sepuh urang Cirebon teh nyao salah-salah nama bongan mah kita tanyakan kitu ngadenge mah teh geuning model kitu teh urang mana geuning urang Hindu kitu bari menekung samadi nu bari diuk nu bari nangtung malah aya nu nangtung ku suku sabeulah nu disebut Sidakep Sinuku Tunggal tea dina suku tunggal aya anu mang minggu-minggu mang bulan-bulan kituna teh teu dahar teu leuweut hening kiat atuh nyao awahing ku kayang wae meureun di leuweung atawa di sisi jalan hanapun tatangkalan aya kalah kaya ragrag dicokot di dahar bejana sote nyao nyante nama ari ardima name 2 dinten 2 wengi tos kapiuhan teu kadugaeun tuda urang mah beda deui adat jeung kapercayaanana oge batur mah buah geus tilelemut di tumanan kitu sapoe heula di tumanan unggal taun ningkat kana 2 poe kana 3 poe geus kauntup deker wae kana antekna nu disebut pakir tea nu karitu kalakuanana teh lain pakir miskin cara diurang ieu mah nu hirupna ngahaja nyang saramane pikeun nebus kabagjaan jaga di alam nirwana asana disebutna teh bejana sote nya panginten atuh ari tumanan tilalemut mah kalebet ibadah atuh mun cara diurang mah ari kanggo kabagjaan di alam engke mah ari Jang Ardi mah muhit kanggo ayeuna hayang diseueuran dunya barana kanggo mah panas popotongan cik Arjangi niatna gedeet pisan bari jeung awak can tutur da geus biasa nyatu seubeuh tilalemut cara si Dasri si Edo nyatu peuteu nyatu jengkol nepi ka wareureu pikuatan ti meni atuh dadak-dadakan mati geni kalah ka mati jegrek panginten nyawa pan cara Ardi ayeuna nguping teh di urang mah nu tari rakat nyawa puasa nyenen kemis bari ngisat awak ngirangan dahar pan aya paripaos kuru cileuk kentel peujit balasina rakatan anak
Cek Arjangi, eta ge cek uama teka asup benar iya. Har, pan ari puasa teh kalebet ibadah sanes. Pan bie cenah nirakatan anak. Puasa nage nyamurin muasaan anak. Ari ibadah teh ka pangeran karena Allah lain. Ari iya karena anak. Atu sarwa wae meureun jeung ibadah ka anak. Puasa sunat Senin Kemis masih benar we niatna. Lillahi ta'ala. Anak mah sadeui wae dungakeun sing mulus rahayu. Sok rea anu nyenen kemis nganjer ka hayang. Munu dagang hayang beka usahana, munu digawe hayang naik-naik pangkat. Teu beda tina muhit ari kitu mah. Aya nu kieu nyeung batur nanjung hayang beunghar. Pokna teh palias bara ideing kudu muhit ka jurig. Leosna teh ka makam-makam karamat. Kapomijahan tea kemana tea jemprak sila gerentes ngedakeun ka hayang naon atuh bedana jeung munjung ka Gunung Koromong musyrik-musyrik keneh seueurnya wan pulang anting ka pamijahan oge kitu wae panginten maksudna teh cek Samsu nanahaonan atuh ari lain rek kitu mah pan bareto ge ku uah geus diceritakeun asana naon tea wa aya anu hayang beunghar leos ka Depok kadinya tah ka pajarahan Arya Nugraha jemprak sila nyang hareupan batu paesan gerentes ngedalkeun ka hayang menekung didinya berang peuting teu incah-incah teu salat-salat atuh panginten boro-boro salat teu nahaon teu nahaon peuting katiluna meujeuhna jejemplingna ari bolu teh bangkong sabubuhan nu pangheulana opat nyaroren dog-dog dar wae ngarareog marota bobodoran da bari saeun ngomong cara urang diareupeun nu keur muja karituna teh dirariung ku batur-baturna bari areak-eakan bari sapisan ngabalodorna teh lalucu nu keur menekung teh maneh teh papareget nahan teh seurieun da nyao eta teh gogoda. Tapi lila-lila mah tu burung bedah. Teka duga piseurieun geus nyedek tina tikoro. Barakatak we nepi ka pipingkelan. Ari cenggat bangkong teh geus ngarileus. Batal yeu aing cek dina hatena. Leo saya balik. Saja jalan cikik deui seuri. Ingat kana bobodoran bangkong tadi. Gelo nyawa. Henteu. Si horeng seserian teh nyeung seurikeun kalakuanana sorangan. Hakekat nama anu ngabodor tadi lain bangkong tapi jinisna pribadi. Hayang beunghar ngadon ngajemprak hareupeun paesan. Rek meunang nanahaon. Pan hayang beunghar mah meureun kudu usaha. Buburu tea, dagang tea, tani tea, naon ku hanteu. Bari sing bisa ngeureut miceun hasil bebenangan usaha. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com. Jadi emut ka urang cijebug wa abdi teh cik Arjangi ari kitu panya kitu ngadon muhit di ditu di pamujaan girangan lembur gerentesna teh hayang leuwih ti batur cenah maksudna mah hayang beunghar leuwih ti nu sejen sadinten dua dinten dugi ka saminggu meneko we hareupeun batu gede hanapeun tangkal hamplas tengah wengi ngalenyap awahing ku tunduh. Tos saminggu kitu atuh teu hees. Jol dina impianana teh aya nu datang. Jangkung gede, beuteung budayut, buuk kararawig bari jeung sihungan. Geura balik cenah, kayang maneh teu nekanan. Kacida bungaheunana si urang cijebug teh. Leos balik, saja jalan ngerasa heran manehna teh. Nah, berjadi sagala kadeuleu. Datang ka imahna diboro-boro ku anakna. Abah matana tilu, abah matana tilu cenah cek budak teh. Ari ngeunteung nyawae matana jadi tilu jeung dina tarang hiji. Laksana hayang onyol ti batur teh. Wah, teu lumrah Arjangi mah. Hih, mohon wa kitu dongengna teh. Nyaman ning atuh bisa dipilih gentikeun. Nu dua hees nu hiji cenah nyileuk ngemitan.
daek nyane boga mata tilu siki dasri. Ah, abdi masaknya ge cekap wa tembele saraka. Urang matong make puhat puhit sing sawajar nawae. Hate sing anteng ulaga lider ngencang atuhu nurut ke nafsu. Sungguh-sungguh mati geni saban usik. Har, uwa teh kumaha? Cik Arjangi kaget. Ari kitu. Pan tadi sor uwa mati geni teh sanes pikalakuaneun urang. Sanes? Ula zote cara Ki Ardi dulu. Ngadon ngajedog di para bari teu naon teu naon. Kumaha tu maksad uwa teh? Mareuma nafsu. Ari mati teh pae ari geni teh hartina seuneu. Mareuman seuneu, mareuman nafsu. Karti kalakuan sapopoe ulah nurutkeun nafsu. Aya piambakeun geuwat niis. Neuleubatur beunghar bangun senang sakedapan mah kabita. Dina teu bisa nurutan timbul sirik eta teh nafsu. Geuwat pareuman niis. Kitu ari disebut niis teh lain teh nyatu uyah. Aye kutan kitu atuh. Eta ge pepatah sepuh urang Cirebon teh aya benerna mun bisa mah ngartikeunana. Niis cenah tilu bulan lain kitu. Maksudna mah meureun sing tiis wae hate teh. Ulah make panas ku bobotongan. Mun di jero tilu bulan kitu kene tuluykeun ku mati geni. Pareuman seuneu anu ngagugudag di jero hate teh ku jalan maca ayat pamahanan teh. Maksudna mah meureun kudu mahyang maca ayat-ayat Quran bari anteng hate madep ka Maha Suci. Tah kitu geuning barudak, ari mati geni teh lain kudu dipara kawas mayem cau. Cik Arjangi. Mitra Komdang, cag carpon dina judul Mati Geni. Kengeng Bapak Ahmad Bakri urang cekapkeun deui ka dieu ke urang teraskeun kana carpon salajengna. Hatur sewu nuhun kalau parantos like, comment, subscribe. Mudah-mudahan ieu carpon tiasa mayang kaaturkeun ku SIM kuring di barayakita.com. Lulujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com